Alhamdulillah pada hari ini sadayana hormatnya sempuring. Sok, aduh, rame ya. Pas kada tos rini merna, hari para tos merna mah in balik kawitan ngupa Ustaz. Nah, tos merna ibu-ibu sadayana nya, tos merna mangga kakersana Pak Ustaz dan agarana Pak Tos anusa luas-luasna kanggo masihan tausiah dina dinten ieu. Dina raraga milangkala anu kaopat puluh tilu desa Paku Alam sareng mielingna dibabarekeunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuasa kitu mangga waktu saluasna disemengakin mangga oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pemuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwewuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angan nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasalengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak ngalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejak husu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihandap miwah di luhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladan figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu hayat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu kekeh pageuh nyekal sunnah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, qori qoriah, mubalig mubaligoh, ketua MUI, ketua DMI, tokoh agama, alim ulama, nu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur tikawit Bapak Camat, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD, Rancage, Kanagawe, dititah tehara rese, sanajan teka bagi duit PBB. Anu hormatin simkuri. Ibu miwah Bapak Sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan hempak merbayaksa reket dingding papak sarua mual deka beda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang sadaya kumpul ngariung dina ieu haplah kalayan ngabogaan pamaksudan nyatana rek pangaosan. Muga-muga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajena. Sabab nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajen batur lamun urang teu bisa ngajenan batur. Tongarap-ngarap urang dihargaan batur, lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tongarap-ngarap urang dihormat batur, lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma anu alus, nyatana jelema nu bisa silih hargaan jeung batur. Naha nana gerhana nyarita kitu, sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur.
Di mana ya Ustadz merak nakil? Di mana-mana ge ajengan mah udeng badak, gamis ngangsar, sorban ngagaple. Lamun nolol ajengan sarupa kitu, jamaah teh sok narangtung, wilujeng sumping, al-mukarom. Nah, da ka urang mah kareket ulul tina mobil juga. Well, well, kuat eueuh nu assalamualaikum. Naon nu jadi sabab? Sabab kuring beda jeung batur. Keun bae awakna beda sote dahatena mah sarua, Islam keneh Islam. Ibu boga sampe nu hiji hayang gegetuk, nu hiji hayang comro, nu hiji hayang misro, nu hiji mah hayang peuyeum, nu hiji hayang kicimpling, sok dahar gumantung sapangabeukina. Ulah kicimpling diadukeun ejeng peuyeum, lapar heueuh, ancur heueuh. Sok gera dahar we gumantung sapangabeukina. Lalajuan ku ibu aya dapuran awi. Bawa ku ibu nu jadi boboko, nu jadi pipiti, nu jadi ayakan, nu jadi nyiru, init ke kebon awi, anger judulna mah awi keneh awi. Kadar eta baju barareda dan ulah beda mah hate keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Patak lamun pengajian karena baju teh eta pangaosan babari bangkrut. Nah, ibu-ibu ayeuna jamaah pangajian ngagugu ka kiai, hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai wayahna Senin kudu bodas, manyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh. Rebo beureum, beureum kabeh. Kemis ungu, ungu kabeh. Nepi ka Sabtu gonta-ganti baju, toong ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana sirah. Hanya sebatas baju. Naon beda lamun pangajian karena baju, naon beda jeung oray. Bandungan ku ibu orai cicing 40 poe 40 peting ganti kulit anger ngaran ma orai buah-buah ibadah urang mah ukur ganti baju ganti tiung hate mah teu ganti-ganti. Aduh nu baong anger nu bedogong anger nu hoa ka salaki anger mangga rumaoskeun ka dinya. Tuh matak naon make jeung baju bet guta ganti ta ganti mah robah sifat hirup hate. Nu panasan jadi henteu, anu sombong jadi tawadu, nu kedua sok jadi daek, nu goreng ka tatangga jadi akur, nu goreng ka inung bapa jadi hade, komo ka salaki bubar ti dieu ibu geuwat tangkep aya. Cek salaki teh kunaon aye maneh balik pengajian jadi lebay, oh, tobat. Aya perubahan sifat. Di mana eta nu robah sifat? Toong tu hileud. Hileud. Tabeh jelema sieun ku hileud lantaran merang hileudna cicing 40 poe ngabuntel dirina maka lahir jangjang disebut kukupu hileud dipikasieun geus jadi kukupu jelema resep kana kukupu. Ah ibadah urang teh kudu kitu anggap ya urang teh teu jadi hileud maka bubar ti dieu teh kudu jadi kukupu ulah di dieu hileud bubar ti dieu jadi make peuteuy jadi we hileud peuteuy. Kacau. Urang nyumput puni di nucaang negara kentek katingali nu disebut gandam ramo tapak soang di awang-awang tapak meri di nalewi sanajan ayak de bakal eweh sanajan eweh de bakal ayak hasatia panusa tong sagala di aku anu ayak dahiji waktu me bakal eweh. Bener tuh bu. Ibu baheula gelis narek nepi ka ayeuna gumelis. Baheula 30 kandap gelis apan 30 ka ditu mana ieu nu disebut gelis teh. Patuangan rata pelenung 8 bulan baheula mamatak ti gusulul sur kutu ti jali kesimeut ti soledat cak-cak patuangan ibu teh geus boga budak mapan cak-cak nado napo. Naha sabab aya bahasa Cina ngaranna cing kayo. Arek ibu gumulis keneh. Ternyata manusia teh ngalusan awak soal babari tah nu hese mangalusan eusi hate. Ngalusan awak hayang gelis meuli we skincare. Bodas, heeh, buka tiung, punuk merenge. Hayang gelis nepi ka bebehakan. Wedak pake, lipstik pake, blush on pake, pek, alus we, cirina ibu teh berseka, ngan ulah poho, yen gelisna eta teu sabaraha, bareng atuh jeung gelisna eusi hate, matak cek batur teh keur magelis amis budi. Nu paling paur wedak dipake, lipstik kanol, aitun hasum beungeut. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna. Well. Heueuhnya. Tamata kiru paragrag karena disebut batur.
Nana gerhana cek ibu ustad bawa ke hareupeun Allah. Bawa ustad, bawa ustad. Matak tong sok nyanyahoanan. Ayo nah disebut ustad tepedah penceramah. Ustad al-mukarom. Deh, tegara raya. Nah, sakadar disebut batur. Ustad, kiai, ajengan. Sakadar disebut. Mana bukti gawe na? Tak urang teh nu dituntut hareupeun Allah. Teh lain gelar na. Mana gawe na? Gawe ustad, gawe kiai teh lain pasea kadeh. Naon atuh gawena warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Gerang ngacung ustad mana nu bareuh sampean ladang tahajud? Lamun teh mah di dieu aya nu bareuh sampean kuring yakin eta mah lain tahajud. Nu jelas mah asam urat. Dibawa kana gawena mah apakah meujeuh urang disebut ustad, meujeuh urang disebut kiai, meujeuh urang disebut ulama? Hampura ilmu ge karek apal can jadi amal. Fancy impe gitu kan muda rarumasa disebut pejabat apaan ku rakyat patak jara di pejabatnya karena dicoblos rakyat rakyat eren entong nyoblos jadi moa matakna ka para pejabatnya ulah cicing wae di luhur turun atuh ka rakyat pan menang rakyat aduh mangga gerareret kebelah ditu jara di pejabat tetisaha panyumbang rakyat dalamun rakyat eren tong nyoblos mual jadi naon-naon matak sanggeus jadi tong legek teuing hareupeun rakyat tong adigung hareupeun rakyat tong luhur kuta gede dunya hareupeun rakyat sing sadar jabatan teh pamere rakyat eueuh rakyat mual jadi RT-RT acan aduh bener ya mata kirup sakadar disebut batur disebut ustad sesebutan disebut pejabat ge sesebutan nah ama kejeng kudu legeg-legeg teuing mata jalma nu alus pejabat nu alus anu merakyat rakyat butuh katulung rakyat susah katalang rakyat bingung kasampurkeun anu gering kalongok eta nu diarep-arep ku rakyat teh bener ibu sok sing kompak mengpeng arah rakyat di dieu pejabatna sok. Mata kedaulatan ada di tangan rakyat dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat buktoskeun atuh lain ukur dina tulisan undang-undang wungkul rakyat teu butuh janji rakyat mah butuh bukti rakyat teu butuh waos nyorocos nu penting mah aya buktos aduh padahal neangan pamimpin mah ulah nu bageur dadakan capek bager dadakan apa nalika hayang bager geus jadi kumedeui tah eta bager dadakan teh matak teangan anu bener-bener geus pangalaman dina hirupna geus pangalaman ngajamin rakyatna geus nyaho ka susah sumedangna urang Sumedang bakal maju iwati ku Sumedang eta sorangan well tuturkeun ka Pak Kades Pak Sofian kita tanyakeun pamimpin gitu saha nu hade anjeuna aya urang mah moal ngarahkeun da urang mah urang Bandung. Da teu mungkin kuring nyoblos di dieu. Lamun kitu mah nikah heula jeung urang dieu insyaallah nyoblos abdi oge. Timul pertanyaan ti ibu, nanti acan gitu encep, acan. Padahal anu ngaran hirup resep pikir ku ibu. Naon sih nu kurang tina nagerhana? Rarasaan. Kasep sakieu mah heueuh. Duit loba, mobil aya, sawah meuli, imah nyeun, pasantren eukeur. Tapi hiji pamajikanku hese, Pak. Ternyata hirup teh geuning teu sampurna. Aya nu goreng babari payu, aya nu kasep hese payu, Ibu. Naneangan nu kumaha atuh encep tah levelna tinggi teuing. Jadi abdi mah lain neangan nu tiung ngaguyubuk, lain neangan nu digamis, lain neangan nu pinter maca sholawat, lain neangan nu pinter maca Quran, lain neangan nu sok pangayosan, lain teu level. Tah level abdi mah tiung kumaha abdi, abdi meuli pamajikan bakal make. Gamis kumaha abdi, abdi meser pamajikan bakal make. Abdi ka masjid pamajikan bakal milu, maca sholawat pamajikan bakal ngiring. Tapi hiji awewe nu lain kumaha salaki, naon eta bab duit, maka gereteangan awewe nu teu beuki duit. Kajen tiung ngaguyupuk, kajen gamis ngangsar, saminggu tong dibere rasiko, wah cedingna bebeakan.
Atak ampun ibu-ibu, kaum ibu-ibu malah ampun orang are egois na yeay. Sok bapak-bapak bisa dipercaya boga masalah jeung ibu-ibu, bapak mah sajam angus, ibu mah pak 10 tahun katukang kalakuan bapak ingetan kene bener diungkap. Wah bahulah gimana 10 tahun katukang gening matak ah ngelawan ibu-ibu mah susah. Sahebat-hebatna bapak TNI wawog gawog sorana badag namun dina upacara nyiapkan bendera bari hohoap Komando Sang Saka Merah Putih Orwal Brok. Bapak TNI dina upacara wawog gawog gede sorana punten nyieun kasalahan kapangih ku pamajikan dijiwir punten mah moasa kali-kali deui mah bisi teu percaya mumpung aya tanya. Senjata naon anu teu mampu sok pistol boga geren boga musuh datang siap nyengareupan negara nyengareupan pengabdian terhadap negara punten ku ibu polda polisi dapur ngareupan lebih moal moal sakali-kali deui kapok ayah kapok. Asli pun lancek pakade Sofian anger ibu gede awakna sieun rakyatna deh teu percaya ku istrina nyieun kasalahan sakali pawajikan molotot moal mah moal sakali-kali deui moal matak ternyata dunia teh dikuasai ku ieu tah ibu-ibu paingan Indonesia disebut ibu pertiwi lain bapak pertiwi. Ampun dipikir-pikir. Mata ayo mah. Ieu di nararaga muludan da sebenarnya teh budaya nyumput. Olot baheula nyebarkeun agama ku bahasa-bahasa nyumput. Nu disebut bahasa nyumput teh 5 rupa, hiji silib, 2 sindir, 3 siloka, 4 sasmita, 5 seni. Silib, sindir, siloka, sasmita, seni. Ari silib bahasa nu nyumput seperti ibu mapagahan ka budak nyai tong cicing ngalawang panto bisa nongtot jodo kolot baheula mah apaleun ngahalawangan ngaliwat coba budak ayeuna nyai tong cicing ngalawang panto bisa nongtot jodo kadun nyegak iraha mamah panto bade mijeng jodo lol magrib kolot baheula nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala nyirekem we budak teh eujeung inung eujeung bapakna coba ayeuna papagahan budak ibu tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala pasti ngalawan kadieukeun sanekala dicekek ku aing ayeuna akhirna budak ayeuna teh keunggu sanekala pelendung beuteungna eueuh bapaan ta eta sanekala teh bener ya silib bahasa silib digunakan ku bahasa padalangan bapak Asep Sundarana Suryati jelekong matak Semar datang disebut kakawen Semar Semar iya winangun ngahaja Semar kuncung danar wulung ngeluk ke Semar tenang kebo lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria kanca para kades keur muji abdi kieu cenah barada mina teh sangka cenah euy eta ka kuping pisan teh sangka kabawuhan kades Sofian aduh sorana kuat hade kitu padahal mah eueuh nu ngomong gitu teh eueuh demi Allah. Aya makna naon di jero leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria ibu jeung bapak hayang jadi satria kudu bisa ngaleungitkeun diri ngadatangkeun Allah. Aina pertanyaan ibu pengajian jeung Allah jeung lain-lain kuring ceramah jeung Allah walau alam sataun kahareup undang deui tong dibayar datang moal. Ta ibu teh lain jeung Allah jeung suudon. Lah memangna beungeut urang teh beungeut duit. Lamun kuring tahun hareup diulem tuluy teu dibayar kuring teu datang catet ku ibu berarti nana gerhana ceramah lain jeung Allah jeung naon jeung duit lainna ibu pangaosan jeung Allah teuing geus sakit loba kieu teh pedah urang nu datangna coba lamun ustad setempat paling dua jajar mantok kitu teh berarti ibu teh lain jeung Allah jeung naon atuh jeung hayang tangih jeung urang
Ngaku sok. Kakara ungeuk eta. Nyaho urang oge teh. Nyaho. Tamatak jawaban innallaha ma'ana saestuna Allah babarengan jeung urang. Ceuk bahasa wayangna leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janglek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria tong sok loba ngaku da urang mah teu boga akueun. Harta, banda, gedong, sigrong, mobil, mewah, sawah, lega, anger, maot, pasarua, ujung nu miskin, gedong, sigrong, balik kanu jarang kedong, sawah lega, dikuburna sawah batur, mobil mewah, dianterkeun mah ku pasaran. Sarua nu miskin oge, urang sarua itu sarua, bener. Malahan mah jongjon hirup mah geuningan, ayana teh dinu si miskin. Lebah mana si miskin jongjon? Hei, si miskin. Ku jongjona usum bangsat, da teu eueuh kakeueung. Naha dan nu miskin teu gableg paokeun. Usum tuyul nu beunghar riweuh datang ka ajengan pangnyeunkeun tolak bala gambar pedang oh, ayat kursi tapelkeun lawang panto. Si miskin mah pantona eueuh nu kitu. Naha pan rujan. Matak tuyul teh blus-blus we. Nu miskin ududna bako bau ongkoh eueuh panyakit malaria. Naha deuk nyoco ge modar pan ieuna ge. Nu beunghar mah areureun pan ngarokok. Naha sieun paru-paru. Da sieun ponok umur. Nu miskin mah tanya, cing teu kumaha lamun maot isuk paduli. Geus bosan di dunya ge kitu. Nepi ka jongjon eta kahirupan si miskin bae dipikir-pikir. Barang dahar nu beunghar loba nanya, daging naon ieu? Daging domba punten, darah tinggi. Daging naon ieu hayam punten kolesterol. Daging naon ieu sapi aduh sieun antrak. Beunghar heueuh barang dahar eueuh jeung deungeuna. Yai, coba nu sangsara sakantet bikeun daging saletak isukna jag-jag we. Matak tong nganggap remeh ka jalma nu sangsara, ternyata ketenangan mah aya di nu sangsara. Nu beunghar gedongna sigrong, mobilna mewah, sawahna lega, tapi jangar tiap bulan naha sertifikatna di bank kabeh. Si miskin, demi Allah si miskin mah teu bisa anyukna hutang, naha eueuh tanonkeuneun. Balan si miskin ibu cinta hoyong sping bread. Nu penting mah tibra we hees kitu. Dibere sping bread majarkeun teh, wah ieu mah mewah teuing kitu. Hayangna teh na kasur kitu ya, kasur butut, tapi pelebah kerek-kerek, Pak. Nu beunghar boroga sping bread, tapi hese sarena. Naha meunang anyuk sping bread nah. Matak bongkar naon sebenarnya diteangan ku urang harta tawa berkah harta. Lamun neangan harta, harta benang barokana leungit capek ripuh teu jadi naon-naon. Tapi lamun harta aya kabarokahan, miskin bakal kabela, yatim bakal katulungan, nu sangsara bakal katulungan, maka ditanya ti mana harta dipake naon, maka nagog jalma nu ditulungan. Abdi Gusti saksina, hartana dimanfaatkeun keur diri abdi. Matak nu baleungar kudu balalageur. Lain kararumat wae teh. Sedia. Silip. Kagelisan ibu arek diaku, beh. Gelis mah 30 ka handap mata tong sara romong gumelis teh. Ayeuna geus kolot gumelis. Ih, amit amit. Budak ngora gumelis rada wajar apa? Budak ngora, budak ABG make legging, meujeuh. Aya tempeun, mareketeng-teng. Coba nini di legging ngolokop eueuh nanaona. Mata ulah sok cumentil hirup teh. 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, 5 budak-deuk awak kabekahan, kasur nomor hiji bae ku sorangan salaki nalakop kana tabeng da kaseretkeun. Belenyeng ka kantor desa ka Pakade Sofian cenah rek milu, ibu-ibu siapkeun. Deureug-deug mareuli saragam, senam pan 2 tahun senam, ditanya hayang langsing, geuning itu 2 tahun teu langsing-langsing kalah kebeki buku. Heuh. Bandungan ke ibu nusok senam, wow beres senam goyobor, comro, misro, liliwetan ongko, salaki menepi ke jangar, peot awakna, naha mikiran hutang urut goyobor. Matak naon urek disombongkeun sebenarnya harta banda puraga denda pangkat kalungguhan bakal aya eureuna naon urek disombongkeun matak hirup manusa leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria tah satria teh anu geus leungit pengakuan dirina nu aya catetan Allahna matak jalma anu leungit diri teh hayang disanjung teh hayang dipuji dipuji teh era kan aduh Pak Ustaz nenek kasep teh tamanyaan well
Disebut jujur, lain kuring nu jujur, ibu teu apal bohong. Disebut alus, lain kuring nu alus, ibu teu apal gorengna. Disebut daek, lain kuring nu daek, ibu teu apal kedulna. Ibarat ibu rumah tangga anyar keneh, kumaha ngomong, moal aya deui salaki nu pangkasepna, iwati si Aa salaki abdi memete. Tah ayeuna sok. Moal aya deui anu pangjujurna, iwati salaki abdi baheula. Coba ayeuna jujur leungit gedebul datang. Kumaha ceuk ibu si gede rahul. Manusia tercicing dina hiji darajat anu sarua, mata kurang kudu bisa ngamaklum karena kesalahan batur. Setiap jelema salah pernah bener, setiap jelema bener ge pernah salah. Nu untung majelema salah kapangih, bisa eureun tina salah nada kapangih. Nu paling paur urang nu hadir di dia boga salah teu kapangih-kapangih, nu akhirna deudeuyeun. Bapak-bapak beger kapangih ku pamajikan eureun harita keneh untung ku kapangih jadi eureun nu paling paur bapak-bapak anu ayeuna beger acan kapangih. Bua-bua engke geus kolot ku rumuy aya budak tinu ngora. Punten rada direretan kuring bapak-bapak rada raigeundeuk lain bias eta. Jelema salah kapangih bisa eureun tina salahna nu paling kaur ba jelema salah teu kapangih lain jongjon teuing lain kalem teuing teu dibongkar di dunia maka Allah geus siap ngabongkar di alam akhirat. Matak saha atuh urang teh geura sok pikir nafsu cicing di penjahat ibu geus sieun bakal ingkah bakal salamet di penjahat lantaran nafsu cicing di penjahat. Tapi lamun nafsu cicing di ustad moal kaciri eta ustad maya nafsu bener ibu. Sedangkan orangnya sarua boga nafsu. Matak cing atuh geus mani anuk dikaluhurkeun. Abdi hoream neuleu. Dari aki-aki mah aduh bagor keneh. Nyumput gerasa. Urang nyumput amal tong diedeng-edeng, tong nyaritakeun kongkorong ka jalma nu teu make. Tong nyaritakeun gelang ka jalma nu teu boga, tong nyaritakeun sawah ka jalma anu teu boga pisan. Ulah sok mah panas batu. Ya mau ada pengajian gak? Aduh, kongkorong panjang pun pelit gentiung ke tukang lempang tongko. Aduh, wayah kayak nyebut hari dang. Hayang dipek-pek umik, nu gitu mah. Well, gila orang mah. Nanaonan gituan, bari harta mah keke. Komo nu paling paur adi jeng lancek pas ya, bab harta. Sing sadar nama kejeng kudu pesiakeun eta harta. Tong pasiaku harta, naha urang maot mah ditinggalkeun. Tong pas ngotong masiaken harta bana, bari harta ditinggalkeun. Aya jelema nu maot milu jeng harta, boro-boro harta ibu ge teu hayang milu ka jero kubur. Sanya ahnya ibu kasalaki anger ayeuna keur hirup geus maot mah eueus geun bebe ari abdi bade jeung saha nyiring we ka jero lamun urang tukang nguburkeun dijejak jug deuk ilmu ganeng ah gablus mah ka jero tah deuk di ruang mah tororowesan harita keneh naik deui bari nyakar ka urang ustad kelo sakitu cing teu lain deuk melo ka ditu tungguan geus natus geus 100 poe aduh eta nu hayang milu ka salaki anu mau rok ponok deui buuk di beureuman deui wow begerna ge kuat jiga angkot abuh penumpang bohong wungkul di dunya mah patak tong sok katipu ku dunya teh bohong ayeuna ibu ngitung duit isuk liur ku duit nya asli ari bapak patak di rumah enjoy we nu diteangan ku urang mah katenangan. Kira-kira hirup teu tenang mah da riweuh atuh. Silip teh. Dua sinir, aya sinir mah sisiniran. Kolot baleuma dakwah teh ngaliwatan sisiniran. Sim guring ngaroko Marlboro Black. Ego ibu aya nu mere kitu dibere jarum. Sim guring daun sampeu make saos daripada henteu nyawios. Lo tukang son aya ucing dina rantang, cing alungan kuring sabatang. Kumajek pakade Sofian, soloyong kapal udara tukang son mah ngaroko hoyong ngagaleuh tara. Jadi ayo dok perawan, tiba-tiba nyaring, tiba-tiba merojeng ja, diputuskan kuka bogohna, dengeken ya, sapatu butut leso talina, neng ulah camrut, ken bae cep ustad gantina. Aduh, tak ada tes sisiniran, ulah mempertahankan jelema nu geus teu bogoh. Allah boga cara keur nyalametkeun ibu ngan lain ku cara ibu tapi ku cara Allah. Ibu baheula boga kabogoh kasep bebeakan, beunghar bebeakan. Apa kana mah kasep jeung beunghar? Pan eta idola kaum awewe teh.
ternyata terjadi jeung ibu ngadon kawin jeung batur, nyeri, sedih, cerik. Ayeuna jawabanana, si itu teu awet-awet rumah tangana, hamur ku awewe, naha nu kasep boga modal ku kasep, nah akhirna selingkuh wae, batak bro diditu, haben we goblok pamajikan bari teu awet, ibu kabeneran meunangkeun nu petot goreng hideung ongko, gening awet jeung mungeun selingkuh, teu ngapayu akan petot. Cara Allah deuk nyalametkeun manusia lain ku akal manusia, tapi ku cara Allah. Pernah ibu piknik, mayar kana kasupir 1 juta, deg-deg piknik jauh, nyeun tuangan, nyeun sagala, pek teh ibu teh capek teuing meureun 2 poe nyeun dahareun, nagoler dina korsi jam 12 peuting, ibu kerek itu init ditinggalkeun ku supir, nyeri hate, amah bakal ngocobrot ibu. Duit 1 juta teh teu leutik gede, supirana kelo. Amek hanas dahareun geus dijieun babetkeun ka balong. Teu salah kita naon amak-amakan geuleuh ka supir. Cicing we ibu teh ngalempreh dina korsi, jepret TV dibuka. Ternyata jam 10 aya berita, bus dari Sumedang dikusruk maot kabeh deuk amak ibu. Emong aing mah kudu amak lah. Cara Allah nyalametkeun manusia moal ka harti ku logika. Bener. Kuring oge pan kerja di mahasiswa harita adah. Kerja di mahasiswa aya awewe geulis na kawadiwanti endah na kabeda-bina. Rada wajar lamun kuring aya beger. Bali kuliah di heureuyan, cinta Neng. Da Neng mah geulis Akang kasep sakieu. Cinta kumaha lamun Akang mileuleuhkeun ditolak sapajodogan, teu sudi abrig-abrigan, teu suka aprak-aprakan, teu hararayang goboga salaki anu can boga gawe, rumasa keur kuliah mah can boga gawe. Sedih ba, lamun bapa ngalaman ditolak ku awewe, tah sedih nanti juga bapa ayeuna kieu. Sedih ngecerit ka pangeran, Gusti kieu cinta jadi jelema sangsara can boga gawe nepi ka ditolak ku bebengok awewe. Bener 2 bulan ti harita si itu nikah jeung nu beunghar, gedong boga, sawah lega, mobil aya. Malahan mah ibu abdi ge diundang, datang teu sudi deuk nanahaon ka nyeri-nyeri hate. Malahan mah sound system teh ditagogeun ka imah abdi, aya nu ditabeuh si Kun-Kun aya judul lagu hayang kawin, kuat hayang ngabom harita keneh atuh da. Mah panasna. Kamari datang corona, 2 tahun geuning corona teh nya. Ternyata corona datang, abdi viral, itu rag-rag ekonomi na. Pabrik na ancur, kongkorong na geus teu make, baheula mah berlian inten sagala rupa, ayeuna mah kongkorong na teu kitu we tina lajada ladang tina COD enung. Nah, da ayeuna mah abdi geus viral, pan ngaran-ngaran jelema viral, batuk oge jadi duit, ibu. Pan abdi jadi loba duit ya, langsung aya nga WA. Si WA na teh kieu, aa cenah emot keneh ka abdi anu kapungkur nuju kuliah. Cing teh apal anu nolak, tong sok mamawa baheula cenah ayeuna mah abdi rek nampi. Kumaha ceuk abdi? Hampura geus lain level ayeuna mah. Mata keur barudak awewe, ulah coba-coba tampikan ka lalaki, hiji waktu lalaki gede milik kaduhung tah. Cara Allah deuk nyalametkeun manusia lain ku cara manusia, tapi ku cara Allah Ta'ala. Matak hirup la haula wala quwata illa. Bener ibu? Silib sinir tilu siloka, ai siloka mah silo lamun teu dibuka. Kalau bela nyeun sawen di luhureun panto, sawen dijeunatin harupat, tojoskeun kana bawang beureum, tutup ku jukut palias. Naon harupat ulah getas harupateun ngomong tos ka mahkama abang bibir titi bengku abang letah teu tulangan disiksik geuning asupkeun kana bawang beureum siksik ku ibu kecelak-kecelak cai panon perih naon makna hirupna ucap tekad lampah ulah coba-coba meurihan hate batur bisi ka perih batur napal ka awak urang ayeuna urang ahirna batur hiji waktu urang nu bakal dihina batur ayeuna urang nyiwit batur hiji waktu urang nu bakal diciwit batur ayeuna urang nuding batur hiji waktu urang nu bakal dituding batur bener. Tutup ku jukut palias, artinya palias teuing siloka. Naon deui bahasa siloka? Toong, kenang, jeung goong. Disebut silat. Anu silat ge hiji aya padungdung, 2 aya golempang. Padungdung igel pecah nu rusuh, golempang igel pecah nu kalem. Saha nu kudu rusuh? Salaki, saha nu kudu kalem? Pamajikan. Lalaki rusuh usaha, pamajikan kalem balanya pibeunghareun. Lalaki rusuh usaha, pamajikan rusuh nganyuk pisang saraeun. Tepakna tepak dina pencak silat 2 padungdung pembak tung gumpak tung.
dung di dung kung pang dung pak dung kung pak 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 kung pang dung dung pang. Kenang, ayo kenang, Allah goong, datu rame, bambak, dong ding, bambak, dong ding. Kumajak ibu, hana saya milang kala desa, ayo goong teka beli. Goong nadana, gu, kenang artina rame, rame ibu rame kuring, bener ibu bener kuring, salah ibu salah kuring, tong silih ponis antara kesalahan manusia, tetap nubakal monisme, gung numaha. Tuh, ya cekuring gak dakwah bahalam pintar. Lalu golempang, golempang mah igal bencana nu kalem, saha eta tarompet. Tret. Kunaon kuring tarompet ditutupan? Jeding. Roraya mangkeneng loba video. Moal teh viral. Yeay eta cenah biwirna. Yeay cenah. Kuat jiga domba rek beger, roraya mata rek ditutupan. Golempang, golempang mata rompet. Oyong tar tarompet tet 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 abdi biasa sama mereka dia teh ceramah heula pak di daerah di Padepokan Sinar Banten anu perkumpulan Banten di Bandung Apih Aju Gojali ramah tapi teh narompet. Oh, ti mimiti ketua nepi ka anak buah nu 500, nu 100, merena teteh. Nu 50. Di ditu ge aya malahan mah Pak Bupati ge hadir, mere 1 juta di ditu teh. Pak Camat mere 500, atuh para kades mere 200-an di ditu teh bieu. Nah, da urang ngomongkeun di ditu, ulin ngomongkeun di dieu, asa teu kudu baperan teh. Mana? Palebah lagu ku tarompet. Kunaon bapak eta ngareretan ka bapak gara duka abdi ge tetetetet tak ieu mah tukang tarompet lah mun geus eueuh nu keur sok ngamuk tetetetet lamun lamun diterjemahkeun ku sunna mah kieu tet kades tetetet deka dieu kitu teh tetetet gramere tetetet duit gede kitu teh pak asli mah teh bahasa tarompet abdi apa tetetet euy tetetet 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 kabeh wae tetetet. Aduh, ampun. Tetetet, ayak tetet. Tetetet. Aduh, Pak Camat. Tetetet. Nuhun, Pak Camat. Tet. Ya, nuhun, aduh. Ayo, kilanca, kemana? Apakah ada Sofian? Ini, oh. Sedikit momen terpenting gitu ya. Nuhun Bapak Camat, Kang, nuhun. Sing pararek milik dari Ketrizki Anggang Balai Jauh Cocobi, sing paranjang Yuswa, Palaputu putra nasing soleh tur soliha. Tah eta teh doa khusus kanu mere ibu. Ayo nu teu mere mah sok we ngadoa heula sorangan. Tet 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 tet. Tah ibu sareng saha? Sareng saha? Aban ngarah didoakeun. Nawan, sami ibu gasing parak milik deket rizki anggang balai jauh cocobi. Aja deh, tet tet tet
Ayo Pak Bupati, Pak Ratus Kadia, Tachan. Pak Doni, Ratus Kadia. Oh, Tachan. Oh, Sobat Abdi, teteni tipnya, Sobat Abdi. Oh, ya, nak. Tet. Naon golempang, igel penyanu kalem, tah tugas hirup teh kitu Pak. Jadi cekolot baheula mah tong tergesa-gesa. Mun mutuskeun hiji perkara teh ulah ku nafsu, Ibu. Ayeuna ibu rumah tangga dikit-dikit janda rasakeun geus jadi rana boro-boro mah 20.000 datang 1.000 geus hese datang. Mata pertahankeun rumah tangga ibu nya. Lamun ayeuna keur bacupit rumah tangga usapan salaki gitu. Aa, hampura. Ngerah aralus we. Nuhun Pak Camat, nuhun. Ah, dua tiluan tapi teh. Jadi nu teu acan teh saha ibu? Pak Kade Sofian. Terus saha ibu? Bupati. Hosok. Ibu leuwih apa? Silip, sindir, siloka. Silo lamun teu dibuka. Kolot baheula nyeun imah ukuran 5 ka 6 tihangna kudu 17. Pangcalikan 1 meter ka 2 meter diburuan kudu aya hanyuang. Naon maknana eta? Tah Islam teh kolot baheula mah dibangun di imahna 5 genep. Artina iman jeung Islam di tengah nyeung centihang hiji artina ihsan. Ihsan teh pan hiji, geura sok jumlahkeun. 5 jeung genep 11, 11 tambah hiji. Imah baheula mah 5 genep di tengah nyeung centihang hiji, maka dikuriling kudu aya hanyuang. Ari hanyuang tempatna teh di kuburan. Matak jelema tara nyeun ka gorengan sabab inget yen manusa bakal pimaoteun tuh tempatna kuburan hanyuang. Gening pangcalikan kudu 1 meter ka 2 meter, artina pangcalikan teh pangbalikan. Ai pangbalikan teh eueuh deui iwati patok kuburan. Matak ulah aya kalimat kasombongan, kolot baheula mah dakwahna teh ku metode jeung cara. Silip, sindir, siloka, opat sasmita. Sasmita mah sastra. Sastra mah nubogana urang Sunda. Mata kudunya karena Sunda. Ayo cicing di Sumedang beri sisi gawir. Ayo ngadidik budak ku bahasa Indonesia. Lengun balik. Awas jangan main sisi balong. Nanti tiga jebur. Atau cerek, atau cerek demi Allah. Awas jangan main sisi solokan. Nanti palit ke. Kurumuy akhirnya di kota, di Bandung. Beletuk teh ngomong. Eh. Cucuka oke dicari-cari kok di dieu apa kita balik we ngeus matak naon lamun Sunda temukeun matak wibawa jeung komara urang Sunda aya dina bahasana leungit bahasana leungit wibawa Sundana termasuk budaya Ibu matak calung angklung dogdog reog tah eta budaya urang calung angklung dogdog reog budaya urang ulah diganti ku budaya batur. Lamun nyanyi ibu kolot baheula lamun ngasuh budak neng neleng neng gung hade ieu sora geura gede geura jangkung nungguan bupati urang mah gerak sekolah ke Bandung gerak ngokolakeun indung ngalaman ibu diasuh ku kolot dikitu-kitu kadenge teh budak ayeuna kawin ngarora keneh sanajan ceuk undang-undang kudu sakitu taun ge budak ayeuna atuh kana beger weh nepi ka aduh gabrut juga naon wae karena kawin aja yang kawin aral borosot buka budak aral datang pan kolot balong ngasuh budak teku hari ringu tadi ayun ayun aming gitu nah dan ayun malain orok curi ulagu nukil metalik terima kasih kuma cuk orok asia gelo te cuk orok tete ibu berarti budaya gesrobah
Datang Idul Fitri, kolot bahla nyen rantang diantarkan kadulurna, dituliskan dulurna, nyai antarkan kadulur mana? Lain butuh rantang-rantang teing supaya duduluran kuat, matak bahla ker ayah budaya kitu, dulur adalah dulur, batur adalah batur. Leungit budaya kitu, raoskeun ayeuna, dulur asa batur, batur asa dulur. Nu paling paur urang nyalon, batur nyoblos, dulur kalah ka batur. Kena terceramah teu. Lamun nu beunghar kakara di aku wargi abdi. Nah anu sangsara teh di aku tong sok kitu hirup. Anger darah moal bisa dikumah. Bener Bu. Eta teh ngaranna siloka, silo lamun teu dibuka. Matak cek bahasa wayang geuning silokana raoseun. Dinanya casna kertas bodas kuring motretkeun ka teuning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak tibu sakolebat lebat na ingetan lalakon nu karandapan. Untung ngayakeun pengajian berang, lamun peuting mah disangkana teh baladolin juga langsung amin. Kalima seni, tah mata kurang kudunya ah karena seni, ai seni teh nada, ai nada teh budaya, ai budaya kebiasaan, termasuk imulu dan geus jadi kebiasaan. Geuning di Arab eueuh, apaan di Arab mah teu biasa, di urang mah biasa. Di urang ge aya nu osok, aya nu tara, bae. Nu osok pek tuluykeun anu tara keun antep tong digenggereuhkeun nu penting mah Islam keneh Islam akeukeuh cenah Mang Mah yang jiga orang Arab moal bisa di Arab tarawih nu jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran Anisa Anaba wah beak masjid pinuh cobian di dieu tarawih nu jam 3 subuh sapoe pinuh kadoe poe jelema jijingkrungan nyari suku kalau bade ditanya mang nate ka masjid rada gelo imamna imam dicarekaan. Lalu isukna jeger make tato hiling cenah ku dewek dekul manehna jadi imam nu dibaca al ikhlas wa haben eta ge rokat kagenep hayang Anas ngaret 8 ka jamaah bae cenah kulhu deui kumaha cenah tukang wios lajeng kitu jam 8 tarawih angeus kuat pada ngagabrut teu sangka cenah manehna imam hade nyebut teh hade jadi di urang mah ibadah hade teh nu tereh bener seni nilai seni tuh di masjid aya nilai seni. Eling eling umat muslimin hayu urang masalah sok nu magrib nu asar nu isya kumaha pamikiran ibu we sok terserah pikeun kawajiban urang keur di dunya kanggo pibekeleun jaga di akhirat aya di Arab gigituan tong hayang sarupa jeung itu di Arab kumis pondok janggot panjang sunah rasul meujeuh da jaradi coba di urang teu jadi rek disebut bid'ah. Nono gerhana mah cenah bid'ah naha? Eueuh kumis eueuh janggot. Itu jadi. Narek janggot emeh ditapelkeun. Tong sok mah tah lamun Akang da janten lajengkeun Akang. Ari pacamat mah da teu jadi anteup. Cing atuh ulah ukuran eta da loba keneh sunah anu lainna. Bener, Bu? Nilai seni tren. Nilai seni. Otak Roma Irama bisa nyanyi lantaran seni. Seandainya aku dapat bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Nah, luweuh deui ya. Sama Irama. Menang pek bae da eta mah seni urang pek deuk kikituan pek ngantong pahili lamun adan kiblatna ka Arab Allahu Akbar Allahu Akbar Arab Allahu Akbar Allahu Akbar asupkeun dangdut tapi omongan ayalah sholawat ta eta nu omongan teh lamun pahili kaharti meureun
Cep orang Sunda tongpah hiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran nada adan pek adan nada nyanyi pek nyanyi hijikeun kacau. Urang Sunda bukeut budaya ngaranna sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pak karek camat jeung si ibu jeung si akang heran cenah bejana kadek pak kade Sofian teh pak kade Sofian Islam ngapogaan ciri ciri nu moal pahili wilujeng sumping kaki sobat aduh bapak bupati Sumedang ibu parantos rawuh mudah-mudahan we anjeunna tiasa dua periode tenang aturan Pak Doni salat kuring ibu itu teh alhamdulillah pun emang eta teh nuhun anjeunna bade tandang makalangan anu kadua kalina moga-moga we ku urang doakeun nya doakeun support kun payakun ku Allah sing dijadi di mana tadi ari bapak kades teh gaduhun garwa ibu mengpeng ieu hareupeun rakyat ngaran-ngaran kades jeung ibu kades teh kudu nembungkeun keharmonisan. Jadi lamun bapak kades mere, heueuh piraku ibu henteu. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Hidup tine kanan bagja ayeuna ngarumah tangga. Aduh kilancek sehat. Lancek abdi eta lancek abdi. Pokona abdi mah nu mere duit langsung di aku dulur. Menang menang deh eta mah budaya Sunda ngantong pahili jeung maca patihah. Deur ngimaman di tukang 60 ai patihah nadana jiga eta piomongeun atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hirabbil alamin. Dek balai kumaha moal teu jujungkelan jelema di tukang atuh. Matak ngajak urang Sunda tongpah hiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran anu jadi ustad pek tuluykeun jadi ustad nu cicing dina pamarentah pek tuluykeun jadi bidang pamarentah hayu urang silih simeuh ku wadedeuh urang silih doakeun padoni ayeuna nyalon deui anjeunna pakna bagianana ahlina bidang pamarentah tong diserenkeun ka urang da bakal kacau. Mangga we abdi menyangakeun ka Padoni, tah abdi teh urang Bandung ngadukung ka Padoni, piraku urang Bandung ngadukung ka Padoni mah inya urang Subang Sumedang henteu. Waduh. Ah, iya. Da abdi geus sarua ditu ka Bupati Bandung kieu deh. Abdi urang Bandung ngadukung ka Padoni mah inya urang Sumedang henteu. Singgarableuk ka era atuh Sumedang teh. Pinternya. Aduh. Nah, astagfirullahaladzim. Ieu warga kade Sofian nyebut ngolo. Ngolo naon lamun bener ge Padoni kaolo geus ka dieu geuning henteu ye. Berarti can kaolo. Nilai seni. Bisa. Oh. Oh diwakilkan, oh nyanyi. Ya, salam baktos ka Padoni, Kang ya, nuhun. Ya. Aing. Tah bisi rek di kamera tah, kop tah. Bisi rek di kamera tah. Ala mak di dieu mah teu geuning. Nah, orang mana tah? Aduh euy. Aing mah ese kades. Nuhun, Mak. Tok Mas sing rapi-rapi. Selamat dunia akhirat. Ah, ana geblus Pak cek budaya, ilmu pamimpin cek budaya. Oh, ngeun cek bahasa wayang. Ilmu budaya cek ilmu pamimpin cek budaya. Sapta Mustika Dharma Buana teng teleng teng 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 teng. Ya Saptanira
Iya bener untung kade Sofia. Nabeh Roma Irama mahal, tabeh ieu sorana mirip. Nabeh wayang 45 juta atau 60 juta, tabeh ieu sora dalang aya. Karek nyawer 300 meto ngarasa rugi atau moal beak. Aduh. Mang, di dieu mang ge deui nya. Mang Abdi nitip. Mang nitip Pak Doni mang nya. Aduh kuat diacuhkeun urang. Mang. Nitip Pak Doni. Doakeun ku mang sing jadi dua periode. Molo molo atuh. Sapta Mustika Dharma Buana. Sapta tujuh, Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Silahkan jadi pemimpin, tapi kudu boga tujuh jimat dina dirina. Allah. Da ieu judulna Milangkala, Bang. Milangkala desa. Wajar lamun kuring ngebahas bab kepemimpinan. Da mulu dan bosan haben wae atuh. Sapta tujuh, Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Sapta bahasa Sangsekerta sok dipake ku TNI disebut Sapta Marga. Leres Pak. Wah, untung bener anjir, lamun salah pi omongan. Dibawa ke polisi, maka bahasa Sangsekerta aya dina aturan kepolisian disebut catur prasetya. Leres Pak. Aduh untung deui. Bawa ku nagara urang, maka boga lima dasar disebut Pancasila. Barudak urang di SD miluan pramuka, maka sok disebut dasar dharma pramuka. Naon anu goreng tina urang Sunda, sok diparake eta. Iya kepemimpinan kudu boga jimat Sapta Mustika Dharma Buana. Sapta tujuh Mustika jimat Dharma kahirupan Buana alam dunia. Kuring wani ngomongkeun jimat di Sumedang ngunten batur teu wani sok aya nu ngacung boro-boro cina Asep Abdi mah tujuh sakeresek jimat abah mah cing teh naon Batu Ali aku masih ya we nah cing teh Batu Ali dianggap jimat jimat sakti sakti tanggal 14 mulur sok di manian cinta lemun bener eta Batu Ali sakti korolongkeun ka walungan cenah ibah ku sorangan oh atuh cenah valid maknya aya nu sakti valid ba lain jimat eta Sapta Mustika Dharma Buana. Sapta tujuh Mustika jimat Dharma kahirupan Buana alam dunia. Tah pamimpin ti kudu boga tujuh jimat dina dirina ceuk guaran bahasa Sunda disebut Siliwangi. Naon atuh angka tujuh? Hebat angka tujuh mah hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh. Ku bahasa Inggris, one, two, three, four, five, six, seven. Ku bahasa Arab, wahidun, isnani, salasatun, arbaatun, homsatun, tisatun, sabatun. Ku bahasa Sangsekerta, eka, dwi, tri, catur, pancalasta, sapta. Sok, bahasa naon deh sok. Sok. Hah? Bahasa naon bu? Bahasa Jepang, sok, ibu hula. Ula ukur nita, contohan, sok. Wow, bener untung atau tak ya pinter kalau bah nita cing atuh contohan untung bisa lamun teu bisa pan wirang tah maka keur syukuranana kali kata garobay hai kalem nyamung jeung jamaah teh ieu nuhun ibu nuhun angka tujuh maka angka tujuh di Subang aya nu sebut tujuh mun teu salah tujuh walungan di Subang aya di Tengkuring aya tujuh curug Siliwangi di Gunung Puntang tempatna ternyata angka tujuh teh boga sejarah asli geura sok pikir angka tujuh saktina langit sab'a samawati tujuh lapis bumi tujuh lapis bumi aki-aki bedegong tujuh mulut geus kolot hese jodoh mandi di tujuh make kembang tujuh nu ngalaman ngukat arapal kieu angka tujuh saminggu tujuh hebat angka tujuh teh gede aingan atuh ku orang Sunda dibawa ilmu Sapta Mustika Dharma Buana lol orang Garut nyeun budaya naon eta Sapta Mustika Dharma Buana teh dinyanyikeun disebut rayak-rayak dina calung dina angklung dina dodog dina reog rende berem rende hideung eta rende kayas aduh ayot ayot teu sangka ya urang Sumedang hade euy
banyak teh apal gitu. Pertahankan budaya eta teh sae. Tempo budak ABG di tukang hayang ngalagu jiga nu bieu ngadon kieu we. Dameureun teu apal. Sok atuh ibu nyanyina abdi musikna. Rendebe embung patung tong tong patung embung patung plang tong plak tong embung patung pem pem pak po embung patung plang tong plang tu empuk tong plak tong plak debak pang pem debak pang pem debang pang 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 ku aduh hade pendukung padone kuat kompak ieu euy gagah gagah bener. Rende berem, rende hidung, rende teh lalap. Mun dituang teh raos. Di Garut ayana, di leweng, anu leweng lagi leweng hejo pisan. Bawa kana bahasa nu tadi tujuh. Naon eta ta eusina, eusina hareupeun Jepang jeung Belanda mah rende berem, rende hidung. Lamun hareupeun urang Sunda mah faktor kepemimpinan bisa berhasil. Lamun boga tujuh jimat dina diri. Naon eta? Cager bager bener pinter singer jujur tur tabenghar eta cager bener pin singer jujur tur tabenghar eta cager bener pin singer jujur tur tabeng cager bener sing ju tur tak peangan ku ibu pamimpin boga eta berhasil hirup dunia hirup akhirat cager bager bener pinter singer jujur benghar keun bae di matong diapalkeun ngan kuring yakin bubar ti bakal ngarapalkeun di jalan cager bager. Engke datang ka imah salaki keur sare, kumaha ceuk salaki? Lila leuteung pangajian teh anu ceramahna nana gerhana, meunang ilmu, meunang naon ilmuna jeung caipongan ibu cogor bogo. Kumaha ceuk salaki? Na jadi gelo ai maneh. Ah, kepemimpinan bakal berhasil teh lamun boga tujuh jimat dina dirina cager, bager, bener, pinter, singer, jujur. Beunghar. Bener, Bu? Tak lemah yang benghar ulah nanyakan kajal menu sangsara alah aneh di teh hirup teh itu te, bukan nama macik itu sarua cing atau nyungkun abdi hayang benghar poro-poro nga bengharkan orang mundurnya temanin benghar sorangan cing sing paralek katanya teh atuh tong nanyakan hayang jadi kades kajal menu tengalaman jadi RT tanyakeun ka jalma anu geus ngalaman jadi kades kumaha kitu jadi kades rasana jeung kumaha carana kieu 2 3 4 lakukeun jadi tah Pak Kades Sofian ge sebenarnya mah asli Pak dibimbing mah ku kades-kades anu eleh apa nu eleh ditempo kunaon si itu eleh oh ternyata kurang deket jeung rakyat kurang bager ka rakyat teu wawuh kana kasusah rakyat tah Pak Kades Sofian jadi deket jeung rakyat wawuh jeung rakyat guguruna tinu eleh bener teu Bu. Mata kanu eleh teh tong ngaledek. Kurang bisa menang teh tinu eleh. Da ibu ge bisa balik rumah tangga lantaran lalajo tatangga pasea. Jadi ibu balik rumah tangga, bener Bu? Mata cek kuring ayeuna padoni. Tek nyalon deui nu kadua kali. Saha guruna pengalaman anu kamari? 5 tahun berapa tahun, Pak? 5 tahun. Ah 5 tahun program teh ngabangkong ngabuntut bangkong teh. Nepi henteu ngelok henteu. Umatung sangka nepi, tuluikeun nepi ka dua periode ngarah nepi programna. Aduh. Sakit teh urang mah kupun lanceuk di ulemna ku Pak itu tuh ku Pak Kades Sofian. Malan mah Kades anu sajen geus aduh cenah ngulem deui Ustaz dieu cenah. Heh sok. Pelah ngabungkut bangkong. Jadi nepi henteu ngelok henteu. Ayo gitu mah dituluykeun nih padoni ka ditu ah jugwe ngarah nepi karena program anu dituju bener Pak cager lahir cager batin pamimpin teh butuh cager lahirna cager batina loba cager lahir gering batin boro-boro batur ibu ge osok cager lahir gering batin panasan batur nyen gedong nyeri hulu batur meli mobil ratu dangen batur meli sawah munta beher batur nyen pila paeh weh cager lahirna ngan batin gering matak cagerna lahir gumantung cagerna batin geringna lahir gumantung geringna batin merdekakeun ieu hate la haula wala quwata illa billah ieu patokan hirup netak sing cager lahirna cager batin
Dua bager pemimpin mah bager. Oh, ngene. Tadi ada pemimpin bager, so. Ya. Kudu bager, cager, bager. Ngan dalam arti bager, lain mere duit. Lain. Bager mah mere program ke rakyat. Sebab ayah nanti rakyat sekolah luhur. Menang ijazah, gawe hese. As urang selipkeun atau padoni cek ibu lain cek urang padoni atau mamanawian dalam respisan gitu cek cep ustad nana gerhana teh sakola laluhur jasa menang egawe hararese sugan atau jadi bupati teh membuka lapangan kerja untuk Subang. Bener bener mari mikir urang kumaha ieu cara ngampanyekeun ieu teh tuh bageut lol deui pan aya lansia lansia ibu ngaran-ngaran lansia anak arareuweuh tatangga arareuweuh diantep ulah pernah kejadian di Sumedang aya nu kalaparan lantaran teu boga beas sempilkeun deui atuh program kanggo yatim kanggo miskin kanggo lansia abdi pan sering papenak sareng padoni sababaraha kali nepi ka geus aya 7 kalina tiap abdi hadir padoni hadir sok ngayakeun santunan ka anak yatim berarti geus bukti program eta anu nyata alhamdulillah tuh bageur. Cik ibu teh, oh mana mah, Pak Doni, bagur, ayo mana? Langsung ngelawan lah, cari cing lah, atau cari cing. Bager, bager, tilu bener, bener cek agama, bener cek dari gama, bener cek adat, bener cek hukum negara. Ah, jadi pamimpin teh kudu bener, dalamun teh bener cek cek agama bener, cek negara teh bener, kurang bener. Mata kekeh hirup kurang di Indonesia kekeh kudu ati ulloha wa ati urasul wa ulil amri mingkum taat ka Allah taat ka rasul jeng ka ulil amri di dia dipimpin ku kapakade Sofian sok patuh ibu kapakade Sofian demol matak ngarugikeun urang-urang Sumedang sok patuh atau kapamarentahan muntitah nyen kakak pek ulah ibu nikah sirih teh bisi boga anak teh asup kana kakak akhirna pemerintah hese mere kajalma anu budakna eueuh dina kakakna matak tong nikah siri komo lamun nikah lari mending aja dog nikah mah ari bantuan hayang ayo budak diperiksa dina kakak eueuh geus sok deuk nyalahkeun saha ibu RT gelo RW dan ditempo dina kakak eueuh ngaran budak ibu asli yeur ibu tong sok itu cager bager bener tilu pintar moal jadi pamimpin lamun teu pintar. Eh, jika orang ya bodoh kieu mah. Ayeuna nu pinter mah lumayan batuk saeutik golosor. Pinter, tager, bager, bener, pinter, singer, singer teh gede ka daek, singer teh gede ka daek, ulah daek kungkul keur kampanye, tangke geus jadi wayahna, kudu daek nohonan rakyat, nepungan rakyat, apal kasusah rakyat, wawuh deukeut jeung rakyat. Aduh. Cager, bager, bener, pinter, singer. Tinggal nu kalah genep, jujur. Kan hayang ibu butuh pemimpin jujur. Ulah nepi ka ayeuna dilantik, isuk di penjara. Kunaon eta, ku teu jujur. Tamata kuring emung jadi pejabat. Nana gerhana bakal jujur nyekelan duit 1 juta. Ibu nanya, boga duit sabaraha? 1 juta, jujur, diebrehkeun dina meja. Kok itung ke ibu, 1 juta. Nana gerhana cantang tuh jujur nalika nyekelan duit 1 triliun. Buah-buah napun meja ku kuring disumputkeun. Nah, apa ibu geus ngitungna ge jangar. Matak bogap jabatan adalah sebagai ujian. Jujur nyekelan duit leutik, cantang tu jujur nyalika nyekelan duit nu gede. Matak meujeuh cekuring padoni kudu jadi, anjeunna mah geus kaukur 5 tahun jadi bupati, mudah-mudahan jujurna sing dituluykeun. Well. Tah lamun urang ulah coba-coba ibu nyoblos abdi, moal jujur. Mata, aduh, urang mah biheung jujur. Nah, apa urang mah biasana nyekelan duitna 10 juta, dibere 1 miliar tepan, tetanya cumputkeun pan urang saware, patak entong, tong ngajadikeun abdi, da abdi moal nyalon di dieu. Moal. Abdi make baju koneng, artinya partai abdi Golkar, ngan lain partai abdi mah koneng teh Golkar teh golongan karunghal abdi mah. Jadi ku budak ngora ayeuna karunghal deui heuh dina pernikahan gitu. Cager, bager, bener, pinter, singer, jujur. Nu terakhir, beung.
Naha boga pamimpin kudu beunghar, lain beunghar luhur kuta gede dunya na, tapi beunghar hate na, sahingga lamun jelema beunghar hate na, mual ngantep kanu sangsara, mual ngantep kanu miskin, mual ngantep kanu kasusahan, mual ngantep kanu kalaparan. Sumedang bakal maju ku orang Sumedang, maju munurna Sumedang adalah ku orang Sumedang, ulah kapangaruhan ku orang luar, cukup eker Sumedang, jadikan Sumedang tandang makalangan, gesan ngahontal udagan orang Sumedang. Hah, aya ngarekayasa bahasa kitu teh meureuk teh hese. Ribuh wah. Tok talar ah cageur bae. Bener ieu pangajian alus, Pak. Di mana-mana ge pangajian barhobeh, aya bubar poho kabeh. Ieu mah dites arapal kabeh. Aduh hade ibu pinter. Moal, eta beuning apal cager bager bener pinter singer jujur banget. Mata kuring sok dipoto jeung kades. Set. Ya abdi sok dipoto jeung kades. Sok poseu cenah poseu. Ah maknana ieu teh tujuh, nu tujuh teh kudu ayana awak kuring, kudu ayana awak bapa, kudu ayana awak padoni, kudu aya dina awak sararea. Tujuh, cager bager bener pinter singer jujur beunghar. Ku sabab nomor kadua kuring dibutuh kudu bager. Tah ayeuna taekeun budak yatim cenah ka dieu, ieu rek dibagikeun. Bager, aduh. Mana aya teh budak yatimna ka dieu? Sok, itu. Mana? Eta mah lain anak yatim, eta mah kolot ya yatiman, eta mah. Sok, mana? Ari ibu ka kuping anak yatim, lain ini yatim. Sok, urang itu ngeula, ye ye ye. Baraha ye. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep tujuh. Aban cek orangnya duit letik mah jujur. Abang karek tujuh. Dalapan. Salapan. Sepuluh. Sebelas. Dualas. Tilulas. Patlas. Limalas. Geneplas. Tujulas. Dalapanlas. Salapanlas. Dua puluh. Dua hiji karek aya 2.150.000 namihan heeh 2.10 2.250 lamun hayang jadi 3 juta teh kurang kene 750. Sok usulan kan ieu teh name 2.250 saurangna kuma jumlah budak. Punten ka Bapak Ibu menawi wargi dusuk di dieu anu uninga anak yatim pangitan Pak di pali dieu maksimal 10 orang heulanya Pak eta kitu tad. Naon sa ayana ge hayang nya. Mempeng pejabat araraya ku abdi teh edengkeun tah yatim bereun deuk kitu abdi mah. Tah kitu maksudna Pak Ustad. Iyo ne, sini ne. Oh, ya dua de. Dua. Naik Pak. Naik Pak. Nuhun. Manawi Bapak ayah oh, Pak. Aya sabriji sok sok we. Anak yatim, punten nini yatim di cancel. Anak yatim. Mangga. Nini yatim mah loba teuing ah. Karek 2.250. Jadi lemah hayang 3 juta teh kurang keneh 700. Ah. Mana sok kadeu? Kurang ali yatim. Mohon sok mangga Bu, mangga. Tong isin-isin, tong isin-isin di pasien artos ieu mah ku Pak Ustaz Dana Gerhana ieu. Sok kapayunkeun. Ulah isin gelis. Mohon atuh. Mana we aya duit? Sok sebatan. Aya nang Neng Anggi, Cisema Neng Anggi, aya Neng Anggi. Anggi. Mohon Anggi naonnya jenengan teh? Putrana Ibu Yeni Anggi Ibaros putra Teh Eis enggak Anggi Kamelia gitu. Neng Anggi mana wilayah di lokasi karena ya bu cita-cita yang ibu jadi na, budak yatim deh ya namanya duaan Neng Anggi Kapayun dok
Aya sanes ieu mah boror dihitung nepi ka 5 ditutup yo. Satu. Pilih ka bujang ditutup ku Pak Ustad neng Angge ka Pak Yo. 3 4 Hiji deui. Teu aya atos? Aya neng Angge. Sakieu-kieuna atos? Boleh nu kalangkung. Biasa diwakilan ku ibuna. Boleh. Ah, ibuna ka payun ngawak ngawakilan. Dana naon sok? Ya sok. Persiapan anu kanggo masihkeun ieu arto. Satu, Bapak anu sejatandang jantan Bupati Sumedang berarti Pak Doni. Dua, Pak Kades Sofian salaku pribumi. Nu katilu tokoh agama di tempat ieu. Aya. Ning Pak Doni mah panginten teh. Pak Doni. Atau da aya wakilna saha we teh. Ibu. Ibu ya, sok ibu. Wakilna we teh, rek ku Pak Kades ge mangga. Ya, bener. Bapak Babinsa. Ya Babinsa Desa naon Pak Kades Desa naon teh? Pop. Ah, Desa eta. Kecil aku 1 2 3 karek aya opatan sok. 5 berarti atas 5. Atas 5an. 2 2 2 2 8 2 1 juta tuh. Kirang keneh Pak Ustaz. Sok. Aya. Arek nambahan. Tapi tak nah, enak pas, jadi 1.2.300.000 atau limanya pak? Atau lima? Pak Kades, Pak Masihkeun, ibu, bangga tampi ibu, kanggo murang kali yatimnya. Amin. Pak Kades. Keprok atau ibu keprok. Oke. Okay. Ayeuna kumaha abdi nya? Ayeuna kumaha abdi? Ieu pan sasa keneh kumaha abdi? Oke, okay, kumaha abdi bae. Oke. Okay. Ma. Ma tiasa ka dieu atawa nepi bade didinya. Bele bade didinya, wios Pak Kades nu cenah ka dinya. Mun ka dieu, oh deui teh jangkung. Tah mending di dieu we mah nya. Pamina nae ka dieu bilih ieu. Cing rek ditempo deui. Mending turun yuk. Abdi rek turun ah. Urang mah deuk ngawangkong heula jeung si emak. Moal aya nu ceramah pang centil-centil urang kaduli teuing ah. Ma damang. Ma damang. Sabara tahun Yuswa? 85. Allahu Akbar 85. 85. Puninga yeuh sareng saha? Yeuh. Teu. Henteu. Teu da teu ningali. Oh. Teu ningali. Abdi mah nana gerhana. Bae cenah da teu nanya. Eta eta artos 300 kanggo emak. Nuhun. Nya, nya kanggo emak. Mangga we kumaha emak bade dipeserkeun naon oge teu naon nya. Kengeng nya. Kengeng da da anu emak. Yuswa teh 80. Nya. 5. 85. Ma nami saha? Titi. Titi, Ibu Titi. 85. Tah ieu teh guruaneun keur ibu. Ibu mah biheung pika 85. Da malaikat teh geus gregeteun hayang nyebutnya wae ibu ayeuna teh. Mama solehnya dugi ka Yusuf 85 bagja. Doakeun abdi mah. Cing malam mereka doakeun abdi, kumaha tah ngadoakeun ka abdi yeung ngadoakeun abdi kumaha tah? Cing naon abdi? Mudah-mudahan. Amin. Cing panjang umur. Amin. Sing daet rejekina. Amin. Ame masih andai ka ibu. Amin. Warga Kades Sofian Wania. Oh, yos. Nuhun banyak, sok. Linggih deh, Mak.
Awas besi gabis. Ayo nu Yosua 80 teh. Teu aya. Mama 85. Mana? Ya Allah. Ma, dia mah. Cek urang ge moal aya ustad anu centil turun dina panggung ibal urang. Bae ah na teh. Aya bener tuh, Ma. Apa? Oh gitu. Oh, cing kurang. Ma, dah ma. Lah. Oh, dijajab ke? Ma, Yusuf berapa tahun? 78. 78, subhanallah. Ma, uning ate calon bupati nu ayeuna? Rang. Saha? Ahmad. Saha? Oh, sok ke kumak-umak sok. Ahmad Doni Muni, Emok Mun. Ahmad Doni. Doni Ahmad Munir. Doni Ahmad Munir. Ma, ayah tadi dia eta Pak Pak Ahmad Doni teh ayah teh ninggal teh Ma. Ayah. Mana sih kan ninggal? Oh itu oh, alhamdulillah. Pak. Itu Ma tinggal. Aduh. Iya. Keren keren keren. Ari ka Abdi uninga, Abdi. La ilaha illallah. Namanya jadi tuh uninga kan banyak atau pakai sok bang masih ke sahurna ya tarogen uju udur kunaon yang benar-benar enggak sehatnya iya mangga can sadar ayah nate nya didoakannya sing sehat banyak nuhun mak doakan abdinya nuhun mangga oh sami-sami mak dia mak nya oh pokona urang mah kecekas ka kolot mah mun ka budak ngora abdi teu nempo aduh mah lah budak ngora mah cara rentil Yuswa sabaraha tahun abdi atau 65 65 nuju zaman Jepang atau nepi nuju zaman Belanda tah harita duka oh nuju zaman pangeran ieu meureun anu rag-rag di tadas pangeran Oh. Oh, ya saha, Mak? Kepala desa. Oh, Ari Abdi saha? Anak gerhana. Waduh, nana gerhana kan baik teh make ustaz kitu nanaon lah. Ustaz. Ustaz nana. Bapak ustaz nana gerhana. Kan baik atuh sunu tadi nana gerhana. Ari ka bupati nu kamari uninga ya, Bu? Ka bapak bupati nu kamari. Uninga. Saha namina? Bapak Haji Doni Ahmad Munir. Saur mah cenah nyalon deui nya teh. Nuhun. Oh, kumaha rek didukung mah mah teh. Bade nomor 2. Aduh. Bah udah mah sakadar nanya ka emak udah mah. Teu abdi mah teu aya pertanyaan jebakan ukur nanya da teu wawu. Abdi mah teu wawu demi Allah teu wawu. Teu aya aya kaleresan. Nu mana? Anu itu. Oh, itu. Aduh. Lanjutkan, Pak. Aduh, mohon Pak, dong, Pak nggak, nuhun ya. Allah, satu, dua, tiga. Ayo pada KM tuh, pada KM masjid, nu deket, tadi ya. Ah iya, oh, Ustaz. Nah. Ah, pada KM, jangan kan. Ya mati abdi, sana istri kades. Ibu, sim goreng sejak ke Subang. Mudah-mudahan orangnya aran yang Yuswa selamat lahir batin dunia miwa akhirat malah mandar nawan anu dibimaksud moga-moga ku Allah maparinan pang ijabah ka urang sakabehna sakitun ka pihatur bobo sapanon tarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana para leun anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura anu katedak luhur saur teu ukur sabda anu teu ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.